Mari kita tetap bersama. Kau kan biasanya seorang guru.
bosan-bosan beribadah sejak umanja. Sangkan ulah salah kincah, wasiat mengiasing jadi tabiat. Takwa ke Allah Ta'ala, kembalikan jalan anu merenah. Nyingkahan jeng ajawan, pangajakna hawa nafsu jeng setan. Adepna pribadas di payunan sadayana, te aya sanes, mung enteng-enteng ngiring diajar nyarios. Bari ngabeberes waos, mugia singkah hartos. Ula balik jol ngaleos, bari maledos tenyandang artos. Para hadirin, rahimakumullah. Di bulan Zulkaidah iya, hayu urang seselengan ngaratkan kan ukuan Islamiyah ku ilmu. Lamun urang mapai-mapai, laratan para rasul nete-nete, taraje para anbiya. Ngaguar sejarah umat nu baheula, gening sejauh tina akal. Jeung pikir yen rasul nyar Islam teh make ilmu. Pak Haji Jala ngadirikan MI make ilmu. Pak Haji Yudis ngajarkan tahfiz make ilmu. Bu Sama ngetang artos make ilmu. Tukang sebelah nyian sebelah make ilmu. Tukang cilor nyian cilor make ilmu. Jadi anu ngaranna ilmu teh penting pisan pikeun urang sadayana. Coba lamun dunia aya ilmu, siga naon eta dunia teh? Al ilmu nurun wajah ludul mun, ilmu teh eta cahaya, podo teh eta poe. Hadirin hoyong dina caang atanapi dina poe. Ayeuna urang talungtik naon atuh ku urang ilmu teh? Ilmu teh eta katerang alias kajaho, lamun jalma teh aya katerang babari atawa kanyaho babari liwawadaku batur. Hadirin hoyong dibawadaku batur alim. Upami alim, hayu urang siar ilmu sasarangan. Terakhir pribadas teh gaduh sisindiran lain cai.